Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil nembrakeun dumasar karena hasil tes secara acak katohyan 3 orang wisatawan turta 50 orang numudik di Jabar positif COVID-19. Numudik di Jabar positif COVID-19 oge eta pikeun ngungkulan beuki sumebarna virus corona dirina meredih ka pihak RT tur RW sagancangna laporan upama aya warga anu suwung di imahna nalika perayaan lebaran bikin jadi prioritas tes COVID-19. Nalika diwawancara satu tas rapat koordinasi tim penanganan COVID-19 Jabar, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil nembrakeun dumasar karena hasil tes secara acak katohian aya wisatawan tiluan jeung 50 orang numudik di Jabar anu positif COVID-19. Eta hasil teh dicangking satu tas dilakonan tes ka 6.000-an wisatawan jeung numudik. Pikeun nyinglar beuki reana warga nu katerap COVID-19, Ridwan Kamil merdi ka pihak RT tur RW sangkan laporan upama aya wargana anu suwung di imahna nalika perean lebaran. Pikeun diprioritaskeun tes COVID-19. Lian ti kitu prak-prakan tes COVID-19 dina mangsa arus balik dilakonan di 17 lalewek kalawan jumlah tes 200 ribuan di saban lalewekna dina sapoena. Yang sedang kita waspadai adalah potensi kenaikan di asal pemudik. Oleh karena itu kita melakukan dua kebijakan. Satu, mewajibkan RT RW melaporkan siapa-siapa yang hilang selama lebaran. Artinya dia pulang mudik. Nah, yang hilang ini harus dilaporkan untuk dijadikan prioritas pengetesan COVID baik antigen maupun PCR. Salila mangsa penyekatan arus mudik lebaran 2020 hiji, copelna 500 ribuan kendaraan di razia, turta 220 ribu di antarana diputer balikin. Diantik itu 1.708 numudik di karantina mandiri di lemburna sewang-sewangan. Ridwan Kamil ngageuing ka masyarakat sangkan surti karena kaayaan kiwari. Salila perayaan lebaran wewengkon wisata anu sacara PPKM mikro aya dina zona merah jeung oranye mayeng ditutup. Kasup lalawak wisata Batu Karas anu bakal kakara dibuka deui satu tas perayaan lebaran lekasan. Budi Hartati, Bandung TV.